والصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثني سريعا بعزة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية وربعة القبة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الصفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعه إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم علمنا من علمك المخزون. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا آمنا بما أنزلنا واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب tukang son punten ehon alit teh. Ibu terang eho mun salesna keluar hejo. Ehon alit kan Bang. Para kiai, para masyayikh, para abuya, para habaib sanajan disebutkan hiji-hiji nami insyaallah sadayana diangken guru pribados, mudah-mudahan dipasihan sehat walafiat. Keluarga besar almarhum Dino sepuh nepi kanu anom sadayana mudah-mudahan dipasihan kegiatan supaya biasa neraskeun sepak terjang almarhum. Para jamaah muhibbin, para santri sasarengan urang panjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat jeung salam mugia salilana dicurah limpahkeun kanggo junjungan alam Kangjeng Nabi besar Muhammad. Abdi ayeuna umur hampir 41 tahun tapi can kabit kana paeh. Kalau bicara tentang haul berarti ayat di haulan geus wafat jalmina. Sebenarnya ini bukan tentang mati, tapi justru ini tentang cinta yang takkan pernah mati. Bayangkan mah, iya mah lembur sebenarnya mah cocok nama disebut mahsar ya, ya. Sebab aya jambatan di nepung ka ditu ya. Aya ge mahsar nu kieu mah. Lain bongkok. Ieu sabenerna mah Kang punten ieu. Ieu rek cacahan ngaji teludeung ieu, minder ieu. Geus manuti heula ceramah beungeun aing eleh. Iya tuh aing mah jujur ih. Itu mah Eropa, aing mah Afrika. Lamun nyacahkeun paeh. Hampura bah ieu. Nu geus kolot mah geus wisan nyacahkeun paeh rencotan kana Kaheula ieu, ieu cacahan kudu ngamung judul lah ieu. Cacahan mah lain tentang ramena, lain tentang resepna. Kumaha carana nyelak dia kana hulu angan. Iya, agar kita tidak polongok kawan. Ya dia polongok. Itu dibekap diamuan ku sorangan. Kalau di kami itu namanya belekok samidin itu. Padahal mah ieu jalma anu rineh loba. Mana itu Kang Sona? Mang, coba. Tukang Sona ya, Kang. Dengekeun emangnya, dengekeun ya. Treble efek ehopaehan kabeh, middle bae. Ampura mangnya, kajunting mamang nu boga pan aing pemain. Jangan panggil aku anak kecil paman. Aku sudah buluan. Terus mangnya sedap sakit.
bicara tentang Abah Haji Juhri, Abah Haji Kaping dan yang lain sebagainya. Iya paling ke level na beda. Lamun pasar teh itu mah supermarket. Urang mah pedagang cuangki. Nah cuangki cari uang jalan kaki. Lu cacahana RT, Haji Asep RT. Atuh itu mah geus gubernur. Presiden. Lu nyacahkeun presiden RT. Atuh loba mantok bah. Kaheula ieu cacahan kiwong-kiwong dak ieu. Lamun bisa teh mah pengajuan, lamun paeh bisa diojol, lamun paeh bisa dituker, atuh nu karari heula nu dihembat. Naon subang sia-sia pikeun negara, hayu sia Pancasila teh kata alar, Indonesia Raya teh jelas, cangkra cengkrek bade dikobong, ngaji mah henteu papaju bade digedekeun, molor sorangan ai hudang duaan. Pak, punten. Gak tolol dia. Kepret miskin. Hampura bahnya hampura. Ieu seueur kiai seueur sepuh. Abdi ngomongna kieu lain ceureudeg nauzubillah. Emang bawahan cenah kikitirna kos kieu ye. Kasar. Ingat, orang yang mulutnya kasar itu jauh lebih jujur ketimbang orang yang mulutnya halus tapi bermuka dua. Entah hayang ngising. Tolol ngangeusehan cai. Disebut haus. Ieu nu kieu ngajur teh di adanan teh akomat doang kieu ya. Bogo nganturan cai nan hayang ngising. Kang, punten. Lamun bisa ditukerkeun teh mah pengajuan nu kararieu heula. Naon sebabnya? Keberadaan almarhum Abah Haji Juhri, Abah Haji Kaping. Eueuhna di teangan. Karasa kaleungiteunana. Boa mah lamun nu kieu nu paehna mah kolotna ge alhamdulillah boa mah. Dan nu kieu mah ngomong kasar, aya sopan minta jajan, mengaku sia. Aya malam minggu, deng bek ka Citra mah aja. Datang jam 3 pagi, lain mah geura molor kana goreng kejo lah. Ini tidak fitnah, ini kenyataan. Tapi aturan pae pan geus Allah anu boga aturan, bener teu? Allah anu geus boga ketentuan. Matakan urang anu keur hirup keneh kudu rada pikiran ieu. Tanggal pae mah una kalender dah. Pae mah teu ngora teu kolot. Kadang-kadang anak pae miheulaan kolotna. Kamari mah digajug, kotok pae miheulaan nu bogana Kak. Kadang dusun. Ganggu bae aing usaha ya. Ampura bah, ieu mah lain ceramah, ngapain dan lepas. Hebat ieu lamun ceramah kerung bae nya. Atuh geus peuting he. Wes lanjutna mah edankeun soal TikTok. Tadi abi nanya ka MC, "Mang, hujan teh di dieu?" Henteu cenah. Why? Abdi tadi berangkat jalan Rangkas muter ka dieu teh kana kelapa sawit teuing teh nanya ge. Eta. Keheula Kak. Ganeng dia. Pajah dulur dia gitu aing dia. Dak ieu ceramah tangga bohong bedul. Punten ya, ieu cacahan ulah khuruj an muqtada zahir. Ieu cacahan kan bab haul, bab kematian, berarti cacahan anu berkaitan mah jeung ieu. Ngan mau ageura make dalil, ya beungeut kieu ka arti moal. Kumaha aing bade dak nakeh. Dolo kiunan seliet deui, seliet deui. Atuh biasa kiunan bapak kolot iya. Dimulai si jalur eta geus hujan amprekan sampai ka Sempur memeh gembong. Tapi kunaon di dieu eueuh hujan. Sebenarnya alam ini sedang memberikan sinyal. Karena antara benda hidup dan benda mati sungguh ada korelasi. Peka ge. Kita ini manusia, bukan pohon pisang yang pakai jantung tapi nggak pakai hati. Ulah ngomong, atuh menang Allah tam, atuh dia mah pang Allah nak. Kan orang lembur menyebut Allah make wau. Salah sih eta nyebut.
lamun nyebut Allah bibir nu handap ulah ilu gacong tahan Allah imak Allah eta gara-gara sungut bibir nu handap gacong kaluhur. Sebenarnya ini bukan hanya sekedar hujan. Jangan bilang ini hanya faktor kebetulan, karena semua yang terjadi sudah ditakdirkan. Makanya saya titip, apalagi dalam urusan perasaan, jangan berlebihan, sederhana saja. Sederhanalah dalam urusan perasaan, agar sakitnya nggak terlalu dalam ketika takdir tak sejalan dengan harapan. Ternyata kula husnudzon karena nu dihawalan ieu jalma soleh. Sebab abdi mah kieu tak jalma mah nempo hasil, lamun pepelakan hasilna bararagus, berarti eta binih bagus, bener tak? Atuh meureun melak cada atuh jadi cabe lah. Melak kalapa jadi kalapa, kecuali panganten melak anjut jadi jelema. Tak. Kaneng yo. Tuh hadir mah tuh cara kasepuhan tunggul bae kueh beak. Heula bah. Abdi mapan ka Abah Haji Juhri henteu dedes kana pamenteuna. Abah Haji Kaping teu dedes kana pamenteuna. Ngeun abdi terang anak turunanana. Sanu teu nyangok kana pramana Ki Unan. Satungtung deuleu kabeh nyangok. Sakitu anak incu putuna nu calang nan adonan malam Jumat kabeh gitu ya. Jadi kula husnudzon karena saya melihat fakta di lapangan. Natijah nakos itu berarti henteu hakim, berarti imah binih-binih gede. Makanya kula husnudzon hujan anu tadi terjadi sampai jam 8 setengah 8 karak-karaat ada korelasinya dengan hari haulnya almarhumen ini. Karena abdi husnudzon ini jalma soleh. Ingat karena keterangan wa iza dzukira salihun fi majlisin khalaqallahu sahabatan lam tamtur illa fi ardil kufi kullu man syariba min ma'iha aslam. Kupingkeun sadayana di mana baik. Jadi kula husnudzon bahwa hujan anu tadi diturunkan ku Allah sinyal tina alam bahwa menyetujui ittifaq bahwa orang yang sedang dihauli malam ini adalah orang soleh tanpa diragukan lagi. Jadi ulama nyarios kieu wa idza dzukira salihun fi majlisin, kalau ada orang soleh sudah wafat, namanya disebut-sebut di majlis ilmu, di majlis zikir. Buah mati saminggu kayaknya nu ngajikeun lagi, hah? Setengah bulan. Buah mah deng-dengeun, anu melak jagong deng-dengeun, anu melak kacang deng-dengeun, anu melak cau. Dina hatena mah tungke sugan dina waktuna kaala jeung haul almarhum. Benar? Ku hayang kahakan. Kajeng jeng rubuh wah yang dipakai suluh. Jalma soleh. Makanya alam serempak mengatakan wa idza dzukira salihun fi majlisin, lamun aya jalma soleh maot diomong-omong ngaranna di tempat majlis zikir. Abdi tadi meureun MC Abah Haji Juhri deui, Abah Haji Kaping deui, Haji nu hadorot hadinya deui belekok nama ilaruhi nama deui bener. Kita tadi nu diomong nu paeh bae ieu mah nu hirup lan diomong-omong. Makanya Pak Haji Asep saha di dia lain saha. Makanya kalau ditanya tadi Haji sorban ketinggalan tidak pakai sorban aing mah bisa pajak kiai. Mah kiai lain boro-boro urang dia pamajikan kan pernah nyebut kain kiai sudah kiai nyatu kan bener. Paling soreng aing disebut AA amil atma meureun. Allahu Akbar. Mudah-mudahan kula nyarios kieu Allah sing ridho ka kula. Sing aya barokahna luber ngepret ka abdi ya. Lamun aya jalma soleh geus maot diomong-omong ngaranna di ieu Abah Haji Juhri deui, Haji Kaping deui.
gitu, maka Allah masihan bonus, masihan penghargaan pikeun Abah Haji Juhri jeung Abah Haji Kaping ieu dengan cara naon? Khalaqallahu sahabatan, Allah akan menciptakan reuk di atas langit reuk nan kana bahasa Indonesia tuh belekok bae nya awan mega dibegal bahasa uang lah kieunya ya udah ya kalau hadir begini nih laki-laki sama itu jangan dihiji-hijiin ya Abu Rabah atulah aing sekolah lagi gitu belah kamari genong uak ke Bekasi ditanya sama siapa di sini atuh aing ngalamun heula cek aing munduan berdua segeuna aing sorangan bersatu cek aing khalaqallahu sahabatan. Wow kamu batuk kira ya iya mudah-mudahan orang iya menang ilmu ya penting ayeuna nya di Al Mukarram Kiai Unan iya malah ngapain nu kasurupan iya malah lain ceramah kaunan kula mah usaha ieu atuh tadi kula di itu kak ieu nanti bisa mobil ka dieu motor doang beut kain tungtung dunia ieu mah atuh mobil ka tungtung dunia tolong kamu tersinggung sorry bukan status aku yang berlebihan hati kamu saja terlalu baperan udah kalapatan buru kutub kan sok kuping kan sebagai bentuk penghargaan pikeun ngahargaan jalma soleh nu diomong-omong bae ngaranna geus lain marrotan ieu mah marroten pati nu datang nu ti Bogor meureun nya anu ti Jonggol anu ti Balaraja datang ka dieu kalau bukan atas nama cinta ngising tai moal datang ka dieu khalaqallahu sahabatan horeng Allah ngahargaan ka jalma soleh ieu ka almarhum Allah bade penghargaan dengan cara apa? Khalaqallahu sahabatan Allah ciptakan awan di atas langit dari awan ini Allah akan turunkan hujan kan meureun di babaraha memeh hujan aya tandaan reueuk heula mendung kan cikola tah geura angkatan cenah geura jahitan pakaian teh geus reueuk geus lemung kabeh ge aya tandaan hayang dahar lapar heula hayang ngising mules heula coba lamun tadi bade tanda hayang ngising teu mulus aing teu ceramah kolonyon bangsa teh Adam kaluar Adam katakan tah santri urang dikobong hirup balangsak hirup masakan biasana ge pan aing sok betah dikobong mah jalma anu basa Allah ieu Cilok aya anak bupati betah di Balai Rombeng Cilok aya eta mah anak Soleman anak Sayuti moal jauh eta langsung spikarunya lah banget bisa dia banget kotak amal aduh kabeh eta na batakan urang hirup balangsak tapi urang betah di kobong dibere betah ku Allah haji boga wiridan hiji ge kurang dibulak-balik diulang-ulang padahal macan aya karasana nya jeung wayah hayang ngarokok eueuh rokona wayah hayang nganjang dikanget teu malik-malik ya beungeut na masa Allah meureun tapi kirang gitu ge diwirid bae terus mata aflaqa lisanaka bil qalam fa'lam annahu yuridu ayyutiyaka lamun urang dibere daek ngadawam kana hiji wiridan padahal kurang teu karasa tapi diwirid bae malah lamun katinggalan sok dikodoan fa'lam annahu yuridu ayyutiyaka eta tamar dijabah ku Allah matakan boga wiridan terus bae nya kamari abdi kaleresan wih di Mekah kamari malam Jumat hayu aya tatangga ka haji cenah minta barokahna bedu aing pajana mah aing di Mekah nanaeunan meureun pajana mah aing ibadah puguh molor bae di hotel puguh ulama aya geus sanksi kaena cik batu jalan nyium hajar aswad seungit ulah kamari ku hajar aswad bodelan parek asup kana androk urang Mesir aing misalnya esa sih otak sembak punya iya eta
di urang eta jalma husnuzonnya anu balik di Makkah cenah 40 poe nu balik moga aja cenah cenah barokah keneh mustajab keneh aing keong bae teu nyahoeun paman sedang apa di sana sok izin teh nya kaelan Kak cenah ka haji abdi mah boga anak hiji-hijina terus dipencit doraka oke kumaha kitu masyaallah kula mah cenah ditokohkeun ku masyarakat ajeng-ajeng dimuliakeun kula mah diburak utai ku anak boro-boro ngaji boro-boro masantren dipasantrenkeun ku urang kuat 2 mobil bapana uana kabeh dibawa urang mah cacahan keneh jeung kiaina anak mas naik ojek datang ka imah wow kamu tersinggung sholat bahagia sholat teu dititah mah teu aya dititah sholat ngamuk nek gelut jeung kolot anjing-anjing kudu kumaha coba haji minta jampe atuh jampe naon teh boga teuing nek jampe ngising tah geus kieu bae sugan heula jeung susuganan nya ya kula ge lain jelema soleh kula ge lain jelema bener ka dieu ka lamun geus bener mah kula moal teu hapoting dengan kejo ka dieu nya kieu bae lamun kita anak sholat kieu bae make ayat kursi sabaraha macana lain masalah sabaraha ayat tadi baca kursina dibabukeun kana hulu Kak coba katakan abdi Pak sebenarnya memberanikan diri iya nya memberanikan diri teu beda cara santri titah naswir hareupeun guruna ngagibrig sebenarnya mah nu mata kula dieu ge ulah kajeung bitis hawal abuya atuh anak abuyana Abu Haji Juna ge Abu Haji Ajun sarua tolokan Abu Haji Ajun jakeung ieu mah bapana atuh lain cacahkeun ieu mah memberanikan diri ieu mah hitung-hitung sorogan bae anggapan badan lepas lah Allahu Akbar matakan abdi mah enggak apa-apa saya dijadikan sebagai alat propaganda bukan tentang politik tapi bagaimana caranya agar orang itu sama orang soleh itu tertarik pokoknya kakek mesti tertarik kamu lamun kayaknya piomongin ibaratnya kayak piomongin imam guru aing baik datang ke masjid lambat baik ditinggalkan pundung aja narik zikir pikir selain batur hadorot sorangan pergi di imam 44 ya kuat dibawa kan uki atau kayak doa asam aja kuat ilahau jangan dia ya sebagai jangan polongo ya kula pernah kula jadi imam pan rada hayang kalem ku calon mitoha da aing nyaho itu calon mitoha bo aing naik tabarok subuh bangsat aing beres uluk salam dikenyang baju aing ku bapak aing polongo dia jadi imam ngarusak agama edan pikiran kaje tuh anu can bagi kana salat tuh belah ditu tuh makana sing tertarik ka jalma soleh Pak puntennya lamun nyaritakeun mazhabul arba'ah Imam Hanafi, Maliki, Hambali sareng Syafi'i kan loba ayeuna jalma anu keluar di medsos bahwa kita yang sekarang anu ngaji Fathul Mu'in, anu ngaji Fathul Wahab, Riyadul Badi'ah dianggapna golongan ahli bid'ah karena untuk mengikuti manhaj salaf. Dipikir kan goblok eta. Cik ulah nu disebut salaf teh mana ulama salaf? Eta anu cik Rasul Abdul Qurun Qarni. Generasi yang paling baik adalah generasi ketika masa aku sedang hidup. Generasi para sahabat. 100 tahun bea ganti ku para tabi'in. 100 tahun bea ganti ku para tabi'in. Matakan lu dianggap ulama salaf eta kurun hijriyah sampai 300. Ayo orang zaman kiwari ulah disebut ahli bidah sebab orang mengikuti ulama nu zaman hiji sampai 300. Naon sebabna? Kan orang bermazhab, makanya kudu bermazhab eta. Kudu hakuna sejarah. Imam Hanafi lahir tahun 80 Hijriah, wafat 150 Hijriah. Berarti aya di kurun eta, berarti Imam Hanafi salah. Orang bermazhab taklid ke Imam Hanafi berarti orang mengikuti manhaj salaf.
Imam Maliki pangkolotan Imam Hanafi. Imam Maliki lahirna 83 Hijriah, wafat sekitar 171. Jadi umurna sekitar 90-an, 90 tahunan lah, 90 tahun. Masya Allah, tabarakallah. Nu paling ora eta tah, nu paling sakedeung hirupna Imam Syafi'i, lahir 150 Hijriah, wafat 204, 54 tahun. Wah, dengan mah hirup di dunia 54 tahun. Tapi hasil karya pikeun keberlangsungan Islam. Sabara juta hukum anu menangga istimbat Imam Syafi'i tina Quran jeung hadis, sehingga jadi bijil kitab sehingga loba ya urang sebagai mukallid Imam Syafi'i. Urang ayeuna make Fathul Muin, make Riyadul Badiah, kabeh mazhabna mazhab Syafi'i. Berarti kulantaran Imam Syafi'i lahir di tahun 150, wafat 204, berarti aya dina kurun hiji sampai 200, berarti eta salah. Urang taklid ke Imam Syafi'i, berarti urang mengikuti manhaj salaf, lain ahli bidah. Nu paling ora Imam Ahmad bin Hanbal 164 Hijriah lahirna, wafatna 240 Hijriah, jadi kan 77 tahun hidup di alam dunia. Imam Syafi'i anu paling sakedeung umurna 54 tahun, tapi hasil karya jeung hasil kreasi untuk Islam luar biasa. Makanya dahikam ayat bahasa kieu, man burika lahu fi umri adraka fi yasirin minaz zaman min minalillahi taala. Jalma nu hirupna dibarokahkeun ku Allah umurna teu butuh lillah, dalam waktu yang sangat singkat bisa meraih anugerah ti Allah. Masantin 4 bulan bebedangan aku jeung 40 tahun. Otak diberi cerdas, akhlak diberi hade, henteu polongo. Jawab polongo. Tah meuli sampo datang sabun colek kan tadi urang. Ih, loba anak nu diomongeun. Lempang keleuyeur doang teh palin. Dikobong cangkrat, cengkreung haha hihi be. So, panjang mah loba piomong, geura kita di lemur. Aya bae loba piomong. Ai cacahan miliar. Ai ngaroko ilu goblok. Ini bentar tarang mah. Eta nu kitu kana, beungeut download eta nu kitu. Komo ta tukang bisnis merah 5, jarar engkel aing nemponang. Abring kana mobil, 2 mobil, baju dicekek aja raw. Cacahan miliar. Ting merek efek miskin. Imam Syafi'i hirup 54 tahun, tapi hasil karya nah geus teu ka itu. Mamang hirup geus 64 tahun, geus nyeunaeun mamang. Ya paru kurang ge moto kopi. Kali-kali dong orang Jepang nyeun motor Yamaha, ieu mah nyeun motor teu angeus-angeus ya merekna kumaha. Tapi deung-deungeun mah deh nya. Imam Syafi'i jeung Imam Ahmad bin Hanbal kan eta beda dina hasil pemikiranana, hukum-hukum anu kagalina beda. Ieu mah kieu dordar misal, tapi mereka saling mencintai. Ketika Imam Syafi'i teu damang, Imam Ahmad bin Hanbal noong kadinya cager. Dua orang hayang balik di tongku indung cager karuhan. Wow, aku ngarencod. Pan ulama kadang-kadang ustad jeung ustad pasilisihan paham kabawa ka imah. Nu ieu cau Ambon berkata imah cau Hasem bae. Komo nu hahaleun mah kieu. Nu hajat deket nu ustad ieu, ustadna setengah badan juga nama ieu. Ai nu ieu diondang ti heula. Nu ieu mah teu kabejaan. Ih, cangkel kana bohong ieu. Makana ustad nu ieu kudu boga polo. Tanya, ai ustad eta ka mana? Ih, polo teu kabejaan, teangkeun heula. Hanya datang kalinya, titah hadorot gitu. Titah narik dikir, kumaha nu ulah kitu babagi kami mah hirup mah. Ke ieu hadorotna, ieu amin apan ka amplop kabeh toh. Dalam usia DPR RI itu jelema palinter, profesor, doktor. Tapi kurang garlut dong di TK. Itu bukan karena beda pendapat, tapi karena beda pendapatan. Makanya santri ulah ngaji bae saya dikobong. Simpel hardi yang ngawiri.
Ingat kawan, dunia ini terlalu jahat buat pria yang tak punya apa-apa. Dah. Enak aing doang, dan ngomong sorangannya. Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu tedamang ditolong ku Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali kuat cager. Kenapa? Karena mereka saling mencintai karena Allah. Dordar ge sama dina urusan pendapat doang, argumen. Hatena mah saling mencintai. Jadi kalau kamu berharap punya suami yang baik-baik saja, pilih kandidat dari malaikat. Kami juga laki-laki punya mata, punya hati. Laki-laki juga sama kan kalau mata, kalau dicolok matanya. Dengar kan? Sok lo mah bisa ngomong. Kamu nggak kayak lagi pacaran mah. Kamu bucin. Sekarang mah kamu banyak diam. Kamu cuek. Hei. Tahu kenapa? Kenapa kami cuek? Karena yang di pikiran kami itu bagaimana cara bikin kamu bisa makan. Dengekan. Awas nak, lembut mulai entep ya. Araga. Ini masalah ki beki ngusep buat diwakwak. Alamatan mereka dan bedul. Ingat ya, kalau laki-laki doyan mancing, kami bukan hanya sekedar butuh ikan. Kalau kami hanya sekedar butuh ikan, kami beli ke pasar ke Pelelangan. Kami mancing mencari inspirasi bagaimana cara membahagiakan istri. Dengerin Imam Ahmad, urang nggak kesepuan. Iya mah cacari urang cacahan para ulama salafus saleh banyak. Sugan urang tertarik. Najen urang lain jalma soleh, tapi urang mencintai orang soleh. Ya, uhibbuhum walastu minhum. Kami mencintai mereka walaupun kami belum seperti mereka. Nyontoh mah kudu kanu bagus, ceng. Lah kiai lagi remak. Aing rumah masak. Banget aing pengiblat. Atuh meusnak sakikieu mah. Ieu mah lain hideung kurang caang. Lah nyadak eta eta kula pernah maca di sejarahnya. Imam Syafi'i gering parah. Jual be Imam Ahmad bin Hambal. Cager ngadadak. Doang urang gering di toong bebene, nyawa bebene. Ala ieu. Baheula mah nak mun nganyang jauh kajina di Kang hiji nu nganyang 7. Damar tengah-tengah hararideung we nya. Baheula mah eta lamun nganyang meuli kuai-kuai. Edan zaman saparila bedul. Baheula mah eta lamun lalaki ngat. Dia mah teh zaman saparila. Baheula mah eta lamun nginum saparila. Edan. Mana ieu pemuda saparila? Baheula mah jauh kajina di Kang hiji nu nganjang 7. Atuh kumaha kokodokna. Jamu teu gelut di jalan. Baheula mah asal kudu ieu teu beunang, kabehan ulah beunang. Kumaha cara supaya bubar? Panayangan simet, ya sukeun ngana bungbung da diisingan, diketruk atuh cacrot. Aya bikang botai. Otak radikal kuat datang kadinya ya. Pan baheula mah eta, dusun. Eta lamun naik nganyang, atuh jalma teu boga motor. Batur mah zaman RX-ing, atuh urang mah cap cokon. Aduh di tengah jalan, sakiro kedek anu bikang hayang ngising kantongan batu. Rep eta nya. Baheula mah teh bisa diajak dame Kak. Itu nyawan. Pengalaman teu? Udah. Kesoreun dia. Baheula teh mun naik kabesan, geus dangdan gagah, hayang ngising, geura kantongan batu baheula mah.
eta tai dong benang ku sirep rep penyahuan budak mah nah santri masya Allah nya tapi ayeuna mah santri garagah bah HP lagi iPhone ayeuna mah sebel zaman kami eta ku hayang nganyang bae ban batur make tanco lavender teh anu cap dengkak kurang ban ku hayang make minyak wangi aya sesa usam teh gope meuli emeron set pan seungit herang nek asup teh mah bika hujan gede atuh ngebul doang boboiboy ya laki-laki harus punya cerita kawan kupingin ku sadayana matakan jalma soleh mah menang putuh bae ti Allah endah benanaeun ge insyaallah tabarakallah filosofina eta tangkal caunya tangkal cau pernah ngawe akabi sih tegaulnya kieu lamun jalma can aya karamatan kieu ya abah tuh teh nyenehkeun bejeng ke lain mah makana ai sakola ijazah tebus kan dusun tangkal cau moal bisa dipaehan sanajan dicacak diracik-racik gepeng jadi pepetek mereka patek gelap tah moal kudu paeh tangkal cau mah lamun can mere manfaat heubeul kami nonton film zaman Jarum Super iya tuh aing mah jujur nih nek nana nyetakeun batur ngabohong mending aing dibedakeun eta sia hewan nu penting asal Allah bae ulah hewan ka aing mah hewan ku mah betak balangsa eta cenah aing balik keur berekatan bari ku aing dibeulem ngomong ngadaek ya saklek lah kagok teu wau aing mah ampura baca iman wedan ya makanya aku lama mah cenah dihaeukan ku sandi moal marah aing mah masuk ayak ya dihaeukan ku sandi kuat ngamuk teu boga adau kuat ngajak kadung lagi edan lebay lamun aya santri penghadir ngagorowokan mubalik itu bukan tidak punya etika bukan tidak punya akhlak itu bentuk ekspresi kecintaan mereka terhadap ulama makanya jangan hanya bisa menghakimi tapi harus bisa memahami mereka pun sama ini buat ini suara rasa kawan tangkal cau kira-kira bang ya dalam film zaman Jarum Super kan bala masa nonton film eta kaciri subuh teu hudang ngalaman tuh dicai pan kami mah berharap asal di jam 12 bae filmna eta arnas jeung ineke pokoknya mah rame bagus eta mah pokoknya eta mah kiu bae nya lah abah geus sok rame mana abah ge nyaho baheula mun aya film tontonan bae mau kasur bari-baringan nogasin dan maji sia kalakuan pengalaman dong mah eta lamun film datang ka peuting film bokil deui dono deui jengkel kumaha ngomongna film butut tuar datang ka jalan pan manggih dapuran cau cepat ya hawa pusing mana 5 kilo jauh ke kamera ai film butut bedul cepat dicacak beakan dapuran cau sugan teh mah paeh menang 2 poe ditaong teh pucungul petesan deui rek ngabangun imah pas ngagali pendasi aya tangkal cauan cik nu boga imahna ala ka akar-akarna meleng be nu bogana eueuh timuyan da kagok jeung coran menang saminggu coran mah geus teu pucung geura kita lamun ngeramik aya tangkal cau ala ka engke sia beulah eta keramik deh Pus wae akai. Nges akin. Nges asak janji. Aku tidak akan pernah mati sebelum aku bermanfaat buat kalian. Dulu dia tak ada purana. Menang saminggu, perang, menang saminggu kehujanan, pucung. Pan geus ngomong ke Haji Asep, aku tak akan pernah mati.
Biarkan anjing menggonggong, namun kafilah tetap berlalu. Makanya jangan menyerah karena hidup rumit. Jangan menyerah. Walaupun hidup kamu sepahit kopi, jangan menyerah. Belajar dari kopi. Walaupun pahit, manis masih bisa dinikmati. Ajay, keras. Banyak gendak. Mumpung ima lain. Lu tadi ima torek terkadang. Kode. Bah, kuping ke. Tapi lamun cau geus mere angkal cau geus mere manfaat. Pucungul ongkol. Geus dicepat ku beungeut cetak. Lot jantung dipihiraan deui nu melakna mah teu nyahoan. Allahu akbar. Lot sampai kolot cauna. Geuraan dah bisi kapihiran nu bogana cenah. Goblok banget. Batur mah cik nu bogana bisi kapihiran kudu maling. Ieu lain. Cik nu maling bisi kapihiran kudu bogana. Hesepan IP walian mah kitu. Geus moal ka ti kepolo gelo. Begitu dicepat cauna teu kudu dicacan, teu kudu dituan. Menang 2 poin ge ngulapek. Pahamnya? Mupakat eta kitu mupakat. Emang gitu kayaknya. Makanya ya orang ya. Atuh jadi tanggal cau kak. Makanya ya hampura bahnya. Hampura kakabehan. Atuh ja ewalos ja ayeuna gitu wau ieu. Iya ka alumni, ka para santri, coba lamun urang rumah sacan bisa mereka guru. Coba ulah nyeun sedih guru. Abdi sok kadang-kadang eta nempo alumni Abah Abdi hatang lebaran ditemu ku aing ceurik hareupeun bapak aing ceurik nyacakeun ka susah bari anak ting seureuk nyaho di Ciwidey nyaho ceurik anakna hareupeun bapak aing meureun nya atuh iba balik dibere beas sakan anak mah dibere duit dibawa kabeh bedul ieu mah rampok cek aing ieu. Coba eta ulah jadi alumni rampoknya. Iya lamun urangnya bakal guru cuan ulah sok ngecahkeun ka susah. Guru mah alhabatan kolot eta lamun nempo murid susah nyelak takana hulu angen. Coba jadi fakir aroya wajhun goniun kadang teh tegablegna naeun sumringah doang beungeut donor datang kana guru sumringah. Haju ya lamun punten ya santri abdi boga pernah neangan wiridan geus beak Lombok beak Jawa Timur dak ku hayang boga santri pan hayang boga santri teh hese bah matakan abdi mah ya aya budak ngora ngahikmat tabuna rame atuh bangga mah bangga tapi tidak sebangga anu boga santri sebab aya ngahikmat mah keur hirup keneh tukang hikmat mun karasa atuh diteruskeun teu karasa atuh pindah. Ai kanu boga santri mah eta atuh rek kahati teh kahati atuh ngotok-ngoyok bae di dinya. Masyaallah barakallah. Hayang boga santri teh hese karasa ku abdi bah. Teu cukup ku pinter ngaji teh orang eta katurut ku santri ka. Komo lamun kene gede adat haram bae kasaleh moal. Sorogan salah cabok 2 atuh beak umat Nabi Muhammad dah. Sapa manggih mata abdi mah sapa manggih mapatan abdi ya. Eta mun hayang katurut ku santri kiaina kudu sabodoan teh losan. Mun cik santri Abah Haji mentari dona enak cek nek meuleuh masjid mangga. Ieu mah atuh kasana dia teh pola ngomong masjid. Jadi eta hayang jadi Abah Haji Juhri, hayang jadi Abah Haji Kaping kan mantuna meureunnya. Bisa nyitak juga Al-Maghfurlah Abah Haji Ajud dan yang lain sebagainya. Eta meureun geus kumpul sagala di dinya eta. Taholi jeung tahalina dipake sehingga tajali panen. Allahu akbar. Tinggal urang nu ngarorak. Ulah piomong. Ieu mah pan kudu jeung duit 500.000 bae karak lembang ka kobong. Haju ka kolot nibuan bae da kolot bodoh. Ulah dak. Tuh, panlen. Ini canggih budak ya. Terus doang Iran ya.
Allahu Akbar. Makana abdi ieu mah mudah-mudahan urangnya hiji belah ibrohna urang tertarik ku kasolehan Abah Haji Juhri nya. Pan ieu geus paeh 3 tahun waf pupusnya. Haul ka sabaraha? Haul kalima 5 tahun geus maot. 5 tahun itu 50? Allahu Akbar. 54 tahun itu bukan waktu yang singkat, teman. Geus tak aing pake cocokan bae kudiah. Aing ngerti sih ngerti. Aing mah dianggap edan aing di kudiah eta. Bang. Iya, tapi bukan tidak ada. Aing mah menampilkan warna aslinya. Semua butuh transparansi, kawan. Hubungan itu harus dibangun dengan kejujuran. Lebih baik sakit hati karena kejujuran daripada pura-pura bahagia karena kemunafikan. Padinya nunek haul unemporodo ngesawan eta. Kumaha haul peuting nek hujan. Padahal di haulan geus maot. Kuat ngarempankeun manehna bener teh ku bisi acara gagal. Lebih baik terjebak hujan di saat berjuang daripada terjebak rasa sayang namun akhirnya ditinggalkan. Allah udah kayak aing di lumur dia ustad gigi setengah badan mah ustad aing deui. Jadi dia mah bedul aing pakai cocokan ya. Terus kepenting darahnya senang bae aing malah. Saya lah, Pak. Iya mah ulang ngomong kieu ge ieu supaya tertarik tanya ada motivasi untuk menjadi Abah Juhri gitulah. Minimal atu jujurian gitulah. Paham ke maksudnya? Sesinya. Maksudnya najen teu ngajiplak Abah Juhri atu minimal atu 0,5% Abah Juhri gitu maksudnya. Siapa bisa doang muamar atuh muamaran. Paham teu? Gara rati cecahana. Jangan cabok sih poin bisa. Kieu nya kanya, muraka. Cabok bae kan. Bisa baca. Bak, aman mobil aman. Jadi si mutakalim ini harus punya tujuan. Ketika berbicara apa tujuannya? Satu, listijlabis sami' untuk menarik perhatian pendengar. Kumaha carana ieu pendengar digiring ingin menjadi sosok yang sedang dibicarakan. Paham gak? Geus sakitu tahun maot masih bisa merenya atuh kanu hirup. Baru kakaisin. Deuleu. Gawe henteu keresek beureum deuleu. Bener gak? Pan bukti nama orang ilunya tuh kalau paeh ieu dah. Jamual aya nu kieu ieu lamun lain haul almarhum mah bener teh. Berarti kabeh nu aya di dia dengan segala fasilitas yang tersedia sekarang ini karena almarhum. Betapa Allah muliakan ini almarhum. Matakan bahasana ge khalaqallahu sahabatan. Ketika almarhum ieu jalma soleh ieu diomong-omong ngaranna doang pan urang nyambat ge disebut ngaranna bener. Syabul Qadir dan Syabul Kabir Pai ada. Ama uta alen. Disebutkan ngaranna Abah Haji Juhri, Abah Haji Kafik, khalaqallahu sahabatan. Karena ini orang soleh, Allah akan memberikan penghargaan khusus untuk almarhum ini. Dengan cara apa? Khalaqallahu sahabatan. Allah ciptakan awan di atas langit. Dari awan ini Allah turunkan hujan. Di mana hujannya? Tuh, padahal si kurang lembur abdi
Ji cenah geus 10 poe can aya hujan ya. Halo dok, kenceng ya Ji. Hari tadi abdi berangkat lewat Cijalur, el hujan. Hujan mah hiji ngan baturna loba. Buat teka bade. Apa tuh? Buat ini dia kan ya. Hujan teh, wah. Ternyata alam ini memberikan sinyal bahwa alam ini setuju mufakat bahwa Abah Haji Juhri dan Abah Haji Kaping dan yang dihauli malam ini adalah orang soleh. Kaitan jeung hujan naeun? Lam tamtur illa fi ardil kufri. Hamura kasukuannya sing dina pulang ngaji kieu. Kudu nyambung cacahan teh. Nah doang dia diajak cacahan, ditanya orangnya itu bukan tinggal masalah bukan jeung botak nama. Lam tamtur illa fi ardil kufri. Hujan ieu engke turun ngen hujan ieu mah spesial, tidak akan sembarangan Allah turunkan. Bahasa lagi make adawat kosor tuh, tanyakeun ka kiunan. Lam tamtur illa nafi diisbat make illa wa adawatul qasri illa innama apun wa taqdimun kama qadama. Jadi nyurahna ieu lempengkeun. Hujan ini tidak sembarangan Allah turunkan, hanya Allah turunkan di daerah yang ada non muslimnya saja. Terus lu pada tak kabar aja kan itu pada perumahan perumahan kadang-kadang aya non musliman bukan yang nong tadi galur kullu man syariba min ma'iha aslam pan kecil hujan meureun turun di daerah nu aya non musliman pan meureun cai nyerap kana tanah hadi disedot ku sumur tangkurak non muslim teh ya disedot hadi cai meureun diinum ngopi, ngeteh, nyayur, atau mengejo. Kan kejo pun harus digigihi kan? Ganeng dia. Atuh penting mah kahar ya. Tahu kan digigihi? Pada tadi gigihan meureun bah. Haji mah tak kejo diteureun meureun ku tangkurak non muslim. Pada tadi meureun kejo na digigihan make cai nu kacampuran hujan nu eta. Kullu man syariba min ma'iha, setiap non muslim yang makan atau minum terhadap air yang tercampuri oleh hujan yang tadi aslama dipastikan akan masuk Islam. Barang yang terjadi zaman istiqbal ditakdir make fi'il madhi eta boga nuqtah naon nuqtahna nuduhkeun kana fi tahaqqul wuqu' nuduhkeun kana pasti terjadina. Makana surahna kitu setiap non muslim yang minum atau makan dari air yang terkontaminasi oleh air hujan tadi dipastikan akan masuk Islam. Hartina ketika orang ngahaolan jalma-jalma soleh seperti Abah Haji Juhri, kiai-kiai, abuya-abuya, itu manfaatnya, faidahnya, hikmahnya sarua jeung urang keur nyebarkeun hidayah supaya non muslim loba nu arasup baheula mah haul kiai cukup ngariung asar alumni jeung tatanggana ayeuna mah haul diageung-ageung ngayakeun tablik akbar supaya jalma dararatang ilu takziah ilu macakeun zikir sholawat tahlil jeung sajabana haul cilongok haul abuya usuk haul abuya udari tapi dampakna katempok kulantaran ayeuna mah media informasi geus canggih di medsos jeung kubeung Amerika mantuan Israel nyerang ke Palestina horeng doang petoy kokorombong di jerona horeng di Amerika kan luyah kak istilah bakal luyah gak ada masuk Islam malah pusat perbelanjaan terbesar di Los Angeles begitu pada haran ya dia mah nabi hirup teh atau coba sekolah ya itu kalau bulan Ramadan dipakai taraweh berjamaah di jalan raya malah sejarah mencatat Pak karak di tahun ayeuna istana kerajaan Inggris
Ramadan kamari ngundang umat Islam, sementara umat Islam di Inggris hanya 7%, minoritas, mayoritas nama luar Islam. Diundang ke kerajaan Inggris, dibawa ke istana, diadakan buka bersama. Ketika waktu buka sudah datang, azan dikumandangkan pertama kali di istana kerajaan Inggris. Iya, sebagai wujud bukti nyata perkembangan Islam pohara. Lu perang mah perang jojong, dibukti nama di negara kafir asup Islam kan dia. Iya dampaknya Korea Utara anu notabene falsafah hidupna ateis komunis ngaleuh lu asup Islam. Iya teh diantarana hikmah faedah tina ngahawalan jalma-jalma soleh. Matakan yuk jangan menganggap bahwa kita menghauli guru kita hanya buang-buang uang, hanya buang-buang duit, hanya buang-buang edo. Di luar daripada itu Allah sedang merencanakan rencana yang paling besar. Ternyata orang soleh itu begitu bermanfaat. Urang bagian hirup ilunya tuh kanu paeh ayo kudu ngomong meh. Mudah-mudahan kita punya polo ya. Allahu Akbar Gusti nu agung. Mudah-mudahan urang kabeh ku Allah sing dibere futuh, sing dibere terbuka. Kak hirup jadi Badung mah cangkel karena beuheung. Cangkel karena beuheung. Coba sih lamun hirup Badung, hirup teu jujur. Jadi panitia mulut, dicurigai bae bisi duit dihakan. Mesti endah bae. Hirup masing benernya. Hirup masing bener, hirup masing bager, hirup masing endah. Cenah aing can bener, geura bener keun tah hirup. Teuing cai aing mah boga bapak kolot kiai, jadi urusanna. Doang kamari babaturan abdi ya, sakapal jeung abdi. Ji cenah aing doakeun aing supaya paeh di Mekah, ja aing mah itilok salat di lembur. Maksudnya paeh di Mekah atuh supaya ngeunaheun bae aing Abu Jahal paeh di mana? Paeh di Bandung tak paeh di mana saja sih aing Abu Jahal. Iho ya, pitan ji udah jadi cenah doakeun. Wah, blok kuat pitan gitu. Hartina naon? Sanajan urang boga bapak soleh, ai urang teu soleh mah atuh cilaka nya. Paham? Urang boga salaki soleh, urang na teu soleh mah atuh cilaka. Sebab pae mah sorangan-sorangan ka haji kana. Cenah sia boga pamajikan geulis sehidup semati seiak sekata senada seirama. Dahar silih wapan, hitut silih amuan. Pae mah dia sorangan sia. Pae mah sorangan. Salaki cenah pae, pamajikan nya merasa kehilangan. Kuat ceurik, tidak mungkin ngising dia na helm. Tilok aya pamajikan karunya ka salaki hayang dikubur bareng atawa nungguan minimal di luhur kuburan saminggu awah. Beak mukan idah mah anu ngalagakeun dia. Uncraan teh naik en ka Citra Maja. Bari bibir beureum beli hideung. Uncraan teh. Maka ayo. Teangan amal urang masing-masing. Nu can daek salat, haye geura diajar. Teuing aya berat mamimitian mah subuh mah 2 rakaat bae mamimitian mah. Ya. Ayo. Belajar dari diri sendiri. Jangan cengeng. Jangan banyak mengeluh. Mengeluh tidak akan memberikan kesuksesan, tidak akan merubah keadaan, hanya membuat kamu semakin tertekan. Semua akan baik-baik saja. Ayo belajar untuk sendiri, belajar mandiri, karena selamanya akan sendiri. Bahkan orang yang kamu cinta tidak akan selamanya ada. Orang yang kamu percaya tidak akan selamanya setia. Bahkan bayanganmu saja akan meninggalkan kamu di saat malam sudah gelap. Ayo sadar, jangan polong. Ya, mudah-mudahan dia carasan pribadi sing manfaatnya. Mudah-mudahan almarhum sing ridho ka kula ngomong kos kieu. Amburannya ya manakib almarhum saeutik kula nyaho. Kitu beta manakibna bisa nurunkeun anak incu anu gararaga. Itu anak incuna. Kabelah ditu kabelah kenceh parungkung aya Syekh Mujib. Di dia aya pengarang tafsir Syekh Jalal Al-Bangqaqi. Lain Asyuyuti Al-Bangqaqi. Ulah tugararaga anak-anak tuh nu tadi kiunahan coba. Beuh tak kiunan heh lamun dionang ka Bandung atuh teu 10 juta mah isin mana. Eta mah di bapak kolot teh abina-bina nya. Mudah-mudahan urang kabeh sing husnul khotimah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim.
a'budullaha rabbi wa la usyriku bihi syai'a. Allahumma inni ad'uka bi asma'ikal husna kulliha la ilaha illa anta subhanak an tusalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad salatan wa ahlihi. Allahumma ya Rabb Muhammad wa ali Muhammad salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ajzi Muhammadan ma huwa ahluh. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril aswadir yaqil ajram tahibab ya sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhirat ni'amihi wa ifdalih. Nas'aluka ya Allah an taqdiya hawaijad dunya wal akhirah wa tarzuqana rizqan wasi'an bighairi hisab wa tusallimana min kulli afatin wa baliyatin wa fitnatin innaka ala kulli syai'in qadir wa tuyassira umurana umur dunya wal akhirah wa la tu'assira 'alaina ya muyassir kulli 'asir wa an taftah lana bi futuhil 'arifin wahdina ila siratin mustaqim wa tufaqqihna fid din wa tu'allimana ma yanfa'una 'ilmal hikmah wa 'ilmat ta'wil wa takhtimana ya Allah bi husnil khatimah bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa tusakhkhira qulba ibadika ajma'in minal jinni wal insi 'ala mahabbatina wa mawaddatina wa tulqiya qurba a'da'ina rub'an innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka ya Allah salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwina 'alaina fi sakaratil maut wa najatun nar wal 'afwa inna insan. Allahumma ij'al akhir kalamina 'inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.